Siap atuh, Pak, kitu mah nu penting urang. Ya, boga penting mah aya penghasilannya. Jadi artos kan. Siap, Pak, siap pisan. Naon wae ge bisa. Naon we siap, Pak, lah tenang. Siap. Kira-kira geus nyaho teh acan damel jiga kumaha di radiona. Nah, kan tadi abdi naroskeun naon damelna gitu di jam 3 sampai jam 5 teh. Tapi nu penting mah Artosnya damel lah janten artos pokokna mah nya urang mah. Ah, kebenaran di radio teh tabuh 3 sampai tabuh 5 subuh teh itu kan penyiar radio kan eureun, ya kan? Tah, di tabuh 3 teh urang mah megang mic gawena. Pokoknya mic teh ulah sampai teu bunyi beda radio-radio di luar teh. Kudu bunyi. Tah, urang teh kudu ngomong gitu terus. Ya. Goblok. Mau emang urang capek-capek ieu mah. Ngumpitan ieu ya ah. Ah, goblok. Ngabobodo ka urang ah. Eh, rek mana eh?